Bismillahirrahmanirrahim. Alajengkeun hanca salajengna. Babul ma babu marfuatil asma'i ari ieu eta bab. Artelakeun pirang-pirang isim anu diropakeun. Al marfuatu ari pirang-pirang isim nu diropakeun eta sabatun aya 7, sadayana aya 7 wahia sarang ari isim anu diropakeun eta alfa'ilu tegasna kahiji isim fa'il wa maf'ulu kaduana isim maf'ul alladzi lam yusamma anu teu disebut naon fa'iluhu fa'ilna itu maf'ul sok disebutna teh naibul fa'il wal mubtada'u sarang kaopatna mubtada wal khabaruhu sarang kaopatna khabar mubtada wa ismu kana sarang kalimana isim kana wa ahwatua sarang pirang-pirang baturna isim kana wa khobaru ina sarang kagenepna khobar ina wa ahwatua sarang pirang-pirang baturna khobar ina wa tabi'u sarang katujuhna isim tabi isim sok turut hil marpu'i kanu sok diropakeun wa huwa isim tabi eta arba'atu asya'a aya opat pirang-pirang perkara anatu kahijina naat eta nepi sifat wal atfu sareng kaduana atop atau kidu katiluna taqid wal badalu sareng ka opatna badal. Jadi isim anu diropakeun teh jumlahna sadayana aya 7. Tah anu urang bahas hiji-hiji kahiji fa'il babul fa'ili. Ari bab eta merterakeun perkawis isim fa'il. Al fa'il ari ngaran isim fa'il. Eta hu ari ngaran fa'il eta ismu kalimah isim ar marfu'u anu diropakeun. Ieu isim al mazkuru anu ditutur qablahu dina samemehna ieu. Fa'il naon fi'luhu fi'ilna ieu fa'il. Wahwa sarang ari fa'il eta ala kismaini kabagi dua bagian dohirin kahiji tegasna kahijina fa'il isim dohir wa mudmarin sarang kaduana fa'il isim domir fal dohiru maka ari contona fa'il isim dohir eta nahu qaulika seperti ucapan anjeun koma jaidun tegasna lapat koma jayadun koma tos ngadeg saha jayadun jayad koma piil piilna piil madi jayadun nate jadi pa'il maka kedah ropa wayakumu jayadun sarang lapat yakumu jayadun bade ngadeg atau nuju ngadeg saha jayadun jayad ki jayad yakumu atau piil mudore jayadun jadi fa'ilna wa qama jaidani sapertos lapat qama jaidani wa yaqumu jaidani wa qama jaiduna wa yaqumu jaiduna wa yaqumu jaiduna sareng lapat yaqumu jaiduna wa qama rijalu wa yaqumu rijalu wa qamat hindun wa qamat fi'ilna hindun fa'ilna wa qamat al-hindu wa qamat al-hindani wa yak wa taqumul hindani wa qamat al-hindatu wa taqumul hindatu wa qamat al-hunudu wa taqumul hunudu wa qama akhuka wa qama jeung teu sengadeg akhuka dulur anjeun qama fil madi akhuka nyaeta fa'ilna lapat ahuka sabab asmaul hamsah wa yaqumu ahuka wa qama gulami wa yaqumu gulami wa ma sareng kalimah asbaha dzalika anu nyaruaan kana itu kabeh tadi fa'il isim dohir ini bagian kaduana wal muzmaru sareng ari fa'il isim domir isna syaro etaya 12 nahu qaulika seperti ucapan anjeun darabtu geus neunggeul saha tu kaula wa darabna wa darabta wa darabti wa darabtuma
apa darabtuma wa darabtum wa darabtunna wa daraba wa darabat wa daraba wa darabu wa darabna. Kedua babul maf'uli. Kedua mertelakeun maf'ul, bab maf'ul. Alladzi lam yusama anu teu disebut. Yuladi ieu anu teu disebut, yuladi naon fa'iluhu anu teu disebut, sebut naon fa'iluhu fa'ilna ieu simap ieu maf'ul. Tersebut disebut naibul fa'il. Wawa sarang ayna ibul fa'il talismu kalima isim al marfu anu diropakeun alladzi anu lam yuzakaru anu teu disebut naon fa'iluhu fa'ilna ieu kalimah. Painka nama kalamun bukti naon alfilu fi'il nama dia neta fi'il madi dumma maka kudu ngadomah keun anjeun awaluhu kana awalna naon awaluhu awalna itu fi'il madi wa kusira sareng dikasrohkeun naon ma perkara qabla akhirihi samemeh akhirna itu huruf. Wa in kana sareng lamun bukti fi'ilna teh mudhari'an bangsa fi'il mudhari duma maka didomahkeun naon awaluhu awalna itu fi'il mudhari wa putih sareng dipatahkeun naon ma perkara huruf qabla akhirihi samemeh akhirna itu huruf. Wa huwa sareng ayna ibul fa'il al maf'ul alladzi lam yusama fa'iluhu teh tanda pinaibul fa'il ala kisma ini kabagi dua bagian dohirun kahiji nama tegas naibul fa'il isim dohir wa mujmarun sarang naibul fa'il isim domir fal dohiru makari naibul fa'il isim dohir nahu qalika seperti ucapan anjen duriba jaidun lapat duriba jaidun tos ditenggel saha jaidun kijaid wa akrimu amrun wa yakramu wa akramu amrun wa yakar wa akramu amrun wa yukramu amrun wa akramu amrun wa yukramu amrun seperti lapat yukramu amrun wal muzmaru sarang arina ibul fa'il isim domir isna asaro ya 12 nahu kaulika seperti ucapan anjen duribtu lapat duribtu hartos netos ditenggel kuring fa'ilna tete aya tos ditenggel kuring waduribna waduribta waduribti waduribtuma waduribtum waduribtuna waduriba waduribat waduribu waduriba waduribu waduribna. Babul mubtada il wa khobari ya bab merteratkan tentang mubtada sarang khobar. Mubtada sebutnya subjek, al khobar predikat, al mubtada aringaran mubtada, huwa aringaran mubtada. Eta alimu ismu isim al marfu anu diropakeun al ari anu kosong anil awamili dina pirang-pirang amil alabdiati bangsa lapad. Wal khobaru sarang ari khobar eta huwa aringaran khobar. Eta alismu isim al marfu anu diropakeun al musnadu anu disandarkeun ilaihi kana mubtada nahwu kaulika seperti ucapan anjen jaidun koimun lapad jaidun koimun jaidun ariki jaid eta koimun anu nangtung wa jaidani koimani sarang lapat jad jaidani koimani ari itu kijaid duaan eta koimani anu nangtung dua nana wa jaiduna koimuna sarang ari itu kijaid nulobaan koimuna anu nangtung ka eta anu nangtung kabehanana wal mubtada sarang ari mubtada eta kismani kabagi dua bagian dohirun hiji mubtada isim dohir wa mudmarun sarang kadua na mubtada isim domir wa dohiru makari mubtada isim dohir eta ma kalimah contoh takadama anu dipayun naon zikruhu disebut na itu
mubtada isim dohir wal mujmaru sarang ari mubtada isim domir eta isnan syaraya 12 wahia ari mubtada isim domir ana lapan ana wa nahnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antuna wa huwa wa hiya wa huma wa hum wa huna nahu qaulika ana qaimun sabatas lapat ana qaimun ana ari kaula eta qaimun nangtung wa nahnu qaimuna sareng saperti lapat nahnu qaimuna nahnu ari kami eta qaimuna anu narangtung kabeh nahnu jadi mubtada qaimuna jadi khobar wa ma asbah dzalika sareng kalimah anu sami dzalika kana anu ditutur lembek wal khobaru tanya perkawis khobar predikat sareng ari khobar eta kismani kabagi dua mufradun kahiji khobar isi mufrad wa ghairu mufradin sareng kaduana khobar isim ghair mufrad fal mufradu maka ari khobar isim mufrad eta nahwu saperti contoh teh Zaidun qaimun lapat Zaidun qaimun jadi mufrad Zaidun ariki Zaid qaimun eta anu nangtung Zaidun mubtada qaimun khobarna wa ghairu mufradin ari khobar ghairu mufrad arba'atu asya'a ya opat pirang-pirang perkara hal jaru wal majruru kahiji khobar nu dijen tina jar majrur wa zarfu sareng kana khobar nu dijen tina zarf wa pilu ma fa'ilihi sareng katilu fi'il sarta fa'ilna tu fi'il wa mubtada wa khobarihi sareng kaopatna teh khobar nu sok dijen tina mubtada sareng khobar na mubtada jadi di jumlah nah wukaulika seperti ucapan anjan Zaidun pidari Zaidun ariki Zaid eta pidari nu aya di jero imah Zaidun na mubtada pidari te jumlah jumlah tina jar sarang majrur tah pidari teh jadi jar majrur wa Zaidun indaka sarang lapat Zaidun indaka ai Zaidun teh jadi mubtada indaka jadi khobar khobarna dijen tina dorob wa Zaidun jadi ghair mufrad jadi jumlah dorob wa Zaidun qama abuhu sarang lapat Zaidun qama abuhu Zaidun ariki Zaid eta qama ngadeg ieu ki Zaid abuhu tegasna bapana ki Zaid ieu jumlah fiil sareng fa'il terus aya oge Zaidun jariyatuhu zahibatun Zaidun ariki Zaid jariyatuhu tegesna areta ari pembantuna ki Zaid jahibatun anu kabur Zaidun mubtada jariyatuhu jahibatun eta khobarna ngan khobarna dijieun tina jumlah mubtada sareng khobar. Babona tiarye eta bab mertela kenaat anapi sifat anak tu hari naat eta tabi unisi menu tabi nuturut liman lil man uti kana isi menu diturut na firobihi turutina ropakna wanasbihi sareng tabi tina nasobna wahob dihi sareng dina hopat na itu isim watarifihi sareng turut kanu maripat na itu isim watan kirihi sareng dina nakirah na itu isim
Takulu ngucap anjen koma jayadun al-akilu koma taras tos ngadeg saha jayadun ki jayad al-akilu anu berakal. Koma tos ngadeg saha jayadun ki jayad koma piil jayadun pail al-akilu naatna kusabab jaidun fa'il ropa maka na'at lagi kedah ropa waro'aitu jaidan al-akila waro'aitu ro'aitu ningali kaula jaidan kaki jaid ro'ai terus ningali tu saha kaula jaidan kaki jaid jaidan jadi maf'ul nasob tarkiban jadi maf'ul kedah nasob cirina fathah sabab nasab maka naatna kedah nasab al-akila tah al-akila wa marartu bi jaidin geus ngaliwat kaula bi jaidin ka ki jaid sabab ki jaidna jadi jar majrur dimajrurkeun ku huruf jar maka al-akili di dijawabanna wal marifatu sareng ari isi marifat eta han satu asya'a aya lima. Si maripati isi manu tangtu al ismul muzmaru hiji sim domir nahu ana wanta wa ils wal ismul alam sareng kadua isim alam nahu jaidin jaidun wa makata lapat jaidun jeng makah dua-duana alam jaidun ngaran makata tempat wal ismul mubhamu sarang katilna isim mubham nahu hadza seperti lapad hadza wa hadzihi wa haula'i wal ismu sarang kaopatna isim alladzi tegasna isim fihi tetap dina itu isim alif walam alif sarang alam nahu ar-rajulu lapad ar-raju wal gulamu wama sareng kalimana kalimat hudipa anu didopatkan itu kalimat ila wahidin kana salah sahiji min hadzil arbaati anu tam opat nakiratu sareng ari isim nakirah eta kulusmin setiap isim sayin anu sumarambah sifatna umum bi jinsihi tina jenisna itu isim layuh tasu anu teditangtukeun bihi ku itu isim non wahidun salah sahiji tuna akhor sarang teditangtukeun sajena sisipatna umum otak ribuhu sarang ari ngadeketkeun isim nakirah eta kuluma saban-saban kalima isim solaha anu pantes naon dukhulul alifi walami asupna alif lam alaihi kan eta isim nahu ar-rajulu farasu asalna rojulu tambahan alif lam ar-rajulu tadi nama lalakina umum ena mesti tangtukeun babul atfi ari ieu bertelakeun atap huruf bul atfi sareng ari pirang-pirang huruf atop eta asyaratun ayat 10 bahya sareng ari huruf atop eta al-wawu wawu hartosna sareng walfa'u sareng pa' hartosna tuluy wa summa sareng summa hartosna tuluy wa au hartosna tanapi wa am sareng am hartosna tanapi wa imma sareng imma hartosna boh imma teh hartosna boh wa bal sareng lapat bal hartosna balik tawala sareng lapat lah hartosna teu walakin sareng lapat lakin hartosna tetapina wa hatta sareng lapat hatta hartosna sahingga atau samalah bi ba'dil mawadi'i ari lapat hatta eta dina sapalihna tempat fa in atofta maka lamun ngatopkeun anjeun biha kana huruf atop nu 10 alamarpuin kana ngaropakeun ropata maka kudu ngaropakeun anjeun awa atau ngatopkeun anjeun ku huruf atop nu 10 alaman subin kana nu dinasobkeun nasobta maka kudu ngalasobkeun anjeun awa atau ngatopkeun anjeun kana ku huruf atop anu 10 teh alamah fudin kana nu dihofatkeun
khofat tak maka kedang ngahopatkan anjen hawa atau ngatopkan anjen kurup atop nusapul amat jumin karena jazem jazam ta maka kudu ngajajemkan anjen takulu koma seperti contoh ucapan anjen koma jaidun wa amrun koma tos ngangtung sa jaidun ki jaid wa amrun sarang ki amar sabab jaidna jadi fa'il ropa maka amrun ge kedah ropa waraitu jeng ningali kami seperti lapad raitu jaidan wa amron raitu ningali saha kaula jaidan kaki jaid jadi maf'ul nasob wa amron maka amar lagi kedah nasob sabab ya waw atap wa marortu bijaidin wa amrin sabab bijaidin jar majrur maka amrin lagi ulah amrun tapi kedah amrin wa jaidun lam yakum tah lam yakum majajem maka wa lam yak ud bab tauqidi ibab bertelakun tauqid atau qidu ari tauqid tabi'un eta isim anu anut lima akadi kanu ma'akadna anu dikuatanana firobihi boh anut dina ropana itu tauqid wa nasbihi sarang dina nasobna itu tauqid wa hafdihi sarang dina hafadna itu tauqid wa ta'rifi sarang dina ma'rifatna itu taukid ya kunu sarang bukti itu taukid bi alfadin ku pirang-pirang rapat maklumatin anu tos ditangtukeun anu ditos dimaklumkeun wahya ari lapat taukid an-nafsu jilapat an-nafsu hartosna awak atau nafizat wal ainu hartosna ain atau zatna wa qulu hartosna sakabeh wa ajma'u hartosna sadayana wa tawabi'u sareng sok turut ajma'u kana lapad ajma'u wa hiya jeung sok turut lapad kana lapad ajma'u teh aqta'u lapad aqta'u wa abta'u wa absa'u wa absa'u takulu ngucap anjeun qoma jaidun nafsuhu qoma tos ngadeg saha jaidun ki jaid nafsuhu tegasna awakna ki jaid tah jaidun ropa maka nafsuhu garopa waro'aitul qawma kullahum wa marortu bil qawmi ajma'ina jadi lamun hopad ya kedah hopad babul badali bab yang mertelakun badal izaubdila dimana-mana dibadalkun di mana-mana di dambel badal naun ismun isim min ismin tina pirang-pirang isim au fi'lin atanapi pirang-pirang fi'lil atau ngadambel pi'i badal tina fi'il min fi'lin maka kedah di fi'il kendai tabiahu anu-anu ti badalkan kalimah bijami irobihi dina sadayana irobna itu badal wahwa sarang ari badal eta arbatu aksamin kabagi opat badalu syai min syai kahijina badal syai min syai hartosna badal hiji perkara dina hiji perkara hiji ngelawan hiji wabadul wabadalul ba'di minal kul min kul badal ba'di min kul hartosna badal sebagian dina sakabeh wabadalul istimal nyata badal istimal katiluna badal nungawangku kanu sakabeh wabadalul golat sarang kaopatna badal golat badal kesalahan nahu koma jaidun ahuka koma tos ngadeg sa jaidun ki jaid ahuka tegas nama ki jaid nyerira dulu tegas nama dulur ki jaid wakal tu sarang tos tuang kaula arrogi pak kana roti sulu sahu tegesna saperti runa ieu badal bakti minkul wanafani sarang mugia manfaat ka kaula saha jaidun kijaid ilmuhu tegesna ilmuna kijaid ieu contoh badal istimal waraaitu sareng ningali kaula jaidan ka kijaid alfarosa tegesna kana kudana kijaid ieu namina badal golat arata maksudna arad tu maksudna kuring
Antakula kana ngucap alfarosa kana lapat alfarosa teh pagolit tu maka kasalan kuring pahabdal tu maka gentos kuring jahedan kana lapat kejahed minhu tina itu lapat alfarosa. Barakallahi walakum, mudah-mudahan manfaat. Babul mansubatil asma'i ketepang deui tina.